أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wahunna lan ing dalam ilahi kalam panggonan ya kalam innaha palantos katok ilakidati ing dalam ilmu akidah ilakidati dalam kitab al-akidah ma apa bahasan barang udah kan jadi itu ya barang mensifatil ma'ani nyatame kaki bilang-bilang sifat ma'ani wa hasiluha ulan kutawi hasilna ya sifatil ma'ani annaha itu satu dari sifatil ma'ani tan qasimu iku narima kabagi ya sifat wa hasiluhu utawi ilaihi ya sifat ma'ani anahai ucapnya sifat ma'ani tanpa sibuk menerima kabar di sifat ma'ani ila bahagian kami maripapat bilang-bilang bagian ismul utawi satu bagian layak ta'alaku ikora berhubungan ya ismul bisyai'in kalawan kaili wahwa utaya ismul al-hayatu iku sifat hayat wa ismul lan utawi sabagian ya ta'alaq iku lagi duwe hubungan ya ismul bil mungkinati kalawan bilang-bilang barang kan mungkin pakon maka barangnya wa huwa utawi ya ismul islami kuroro al-qudratu siriji sifat kudrat wal iradatu lan sifat iradat wa qismun lan utawi sabagian ya ta'ala itu berhubungan ya qismun di jami'il mawjudat di kalawan sakabeh bilang-bilang kan mawjudat karena mungkin wa utawi wa ya qismun isnani ikuroro asamu serigi sifat sama pendengaran wal basor lan sifat basor penglihatan wa qismun lan utawi sabagian ya ta'ala itu berhubungan ya qismun bijami aqsamil hukmil aqlihi kalawan sakabeh bilang-bilang bagian hukum al-aqli kang bangsa akal wa huwa udaya si ismun al-ilmu itu sifat ilmu wal kalamu lan sifat kalam wa a'amu sifati lan utawi leuwih umum nak bilang-bilang sifat al-muta'alliqati kang berhubungan ya sifat bita'alluqi ing dalam ta'alluqe hubunganane al-ilmu itu sifat ilmu wal kalamu lan sifat kalam wa baina muta'alaqil qudrati wal iradat wa baina muta'alaqil sam'i wal basari umumun wa khususun min wajib lan iku tetap di dalam antarane kandem ta'aluke sifat kudrat lan sifat iradat lan antarane kandem ta'aluke sifat sama lan basar utawi umum lan khusus min wajib saking satu wajah pada itu maka lagi bertambah al-kudrat atau sifat kudrat wal iradat lan iradat bita'aluk bilima kalawan sebab ta'aluk dan kudrat lan iradat bil mahdumil mungkin kalawan kandel mahdum kandel orang anak kalau mungkin kan mungkin bi mahdumil mungkini kalawan mungkinul mahdum mungkinul mahdum mungkin kewunan wallahu a'lamu bi muradihi bidzalik
wahuna saparantosna beres dina ieu tempat nyaritakeun bahasan kimusoni bahasan sifat kalam nyaeta ngabahas kalam nu aya dina dat Allah mangrupakeun hiji sifat kalam anu teu aya hurufan anu teu aya aksaraan anu teu aya sawaraan intaha sakitulah anu kacatur bil aqidati anu dibahas dina kitab aqidah ma bahasan anu dihitung bahasan tersebut dina sajumlah sifat ma'ani anu tujuh teh dirangkumkeun ulama para sadaya simoreng sifat ma'ani anu tujuh teh hiji kudrat dua iradah ilmun hayat sama basar kalam ieu anu tujuh teh simoreng dibagi-bagi diantarana ari hasil pembagianana sifat ma'ani eta dibagi atas 4 bagian dibagi 4 jadi nu tujuh teh dibagi 4 bagian sabagian diantara anu tujuh salah satuna eta sifat boga ta'alluq layak garapan wajia al-hayat adalah sifat hayat sifat hayat mah para sadaya teu aya ta'alluq teu boga garapan walaupun aya Ibrahim al-Bajuri nyaritakeun bahwasana eta sifat hayat gaduh ta'alluq pasheh artosna dengan hayat wajib sifat aya di Allah maka sokehlah Allah Ta'ala kasifatan ku sakabeh sifat kasifatan ku kudrat kasifatan ku rida usama ku ilmu usama ku basar ku kalam dengan adanya hayat itu para sadaya jadi ku ayana Allah wajib kasifatan ku sifat hayat Allah wajib tilu maka sah Allah kasifatan ku kudrat iradah dan sifat ilmu karena anu opat yang dari sifat eta saling para sadaya saling menunjang satu di antara opat daya di atas mual ayana naon gitu artina hayat Allah wajib tiru kudrat Allah wajib kawasa iradat Allah wajib kersa ilmu Allah wajib kuningan dengan adanya 4 sifat waya dina zatna Gusti Allah Ta'ala eta teh ayana sakabeh kadamelanana diwujudu hadir makhluk ayana sakabeh kadamelanana berdasarkan Gusti Allah dianjeurna kasifatan sifat anu opat lanan seperti Allah kawasa pertama Allah ilmun Allah kuningan dia tertakul ngomongkan pertama di bahasan kajian Allah kuningan lain ngadamel sakabeh makhluk nah contoh deket bulan manusia itu Allah kuningan cara nyian bulu urang dina hulu desa paket ayat cilik jeung lobangna aya mata ke jeung geuleuhna aya bibir aya letak jeung rasana desa paket ieu dina sirah urang teh beberapa kamanfaatan oleh apa caranya tak kuningal terus kahandap para sadaya urang teh boga badan urang teh sapake aya leungeun
di ramok-ramokna di lebetna aya hate aya jantung aya segala eta apalun Allah tah uningan tah mantap lamun urang ningali pendapat Imam Ghazali para sadaya eta Imam Ghazali dina kitab Ihya'na dina jilid anu kaopat nyaritakeun postur tubuh urang sakabe postur tubuh urang nu aya dina urang ieu kabeh aya manfaatna di samping aya manfaat tapi aya mafsadatan jadi ketika postur tubuh urang teh para sadaya aya penyakitan maka eta Imam Ghazali dibahas penyakit ieu teh diubahna penyakit ieu diubahna tuh hebatlah Imam Ghazali dina badan urang teh ya tulang jumlahna Allah apaleun urang jumlahna di urang Allah apaleun setiap urat eta fungsina masing-masing per urat nu aya dina badan urang eta fungsina masing-masing ieu mah saluran ka jantung ieu mah saluran ka ginjal ieu mah saluran nyaluh masing-masing eta puningan ka Gusti Allah teu pati teh nyaluh teunana sakabehna nu jadi struktur tubuh urang jelek geus sagede urang ka urang Allah uningan ka ilmuna ketika Allah rek nyiptakeun makhlukna Allah uningan cara ngadamelna didinya kakara iroda rek ngeresakeun ngadamel makhluk dikersakeun tah ieu mah potongan model ieu potongan urang Indonesia beda eta potongan Indonesia jeung urang Amerika para sadaya urang ka Mekah bae kita lihat lamun urang ka Mekah eta urang Indonesia jeung urang Malaysia ka seberang laut doang beda aya ciri-cirina aya oh namanya urang Afrika tadi beda terus urang Turki adegal de paraluti dia apa cara itu kalau dia oke boy urang Turki aya urang Mesir urang Yaman para beda subhanallah eta Allah kawasan teu pahili para sadaya teu pahili ieu mah kulit ieu urang Afrika ieu mah urang Indonesia ieu mah urang anu iroda kalau tah rek ngairodakeun ngeresakeun Allah nyiptakeun manusia nu ieu bakal jadi urang Indonesia nu ieu bakal jadi urang Malaysia nu ieu bakal jadi orang eta iroda teu pahili sugan di Mapahan di Mesir ejol di Indonesia gitu senajan suasana ka Mesir tetep aya borosot anak Indonesia mah bener irodat kawasan Allah sageusna irodat Allah ngeresakeun kakara kawasa kudro kawasan Allah nyiptakeun sakabeh manusia khususna umumna sakabeh makhluk itu para sadaya al-barri eta dina asmaul husna Allah aya makna aya asma al-barri al-barri eta Allah ngadamel makhluk tanpa mostor tanpa contoh al-barri asmaul husna eta al-barri maknana dina asmaul husna Allah ngadamel makhlukna sakabehna tanpa contoh saya contoh subhanallah dia prak saya contoh dia mah manusia dia mah kebo dia mah sapi dia mah embe dia mah kotok dia mah manuk tepati ternyata memakai contoh eta lah kasampurna Allah para sadaya
Padahal makhluk mah teu sampurna ieu lamun geus kana make gambar heula. Soal kami jeung masjid itu make arsitek lan gambar sabaraha kapasitas muat jamaahna, sabaraha anggaran nu dibutuhkeunana. Jadi aya arsitek urang gambar makhluk. Nek naon urang ngadamel pasti berdasarkan gambar makhluk. Ari Allah ma'al barri ngadamel sakabeh manukna tanpa gambar, tanpa motor, tanpa sodok, rek ngadamel langit, rek ngadamel bumi, makhluk jadi sajabina tanpa motor al barri. Udah kalau dirinya hayat para sadaya, walaupun Allah punya, walaupun Allah kersa, walaupun Allah kawasa, tapi tetap hayat Allah lagi hidup. Lamun Allah tak kuningan irodat yang kudrat kersa yang kawasa, tapi lamun Allah benar-benar sifat hayat paling ngarana, lalu jatuh kuning hadir makhluk, mana yang dijalan makhluknya. Iya anu pakai itu Allah hirup tapi Allah tidak iroda segala sarana makhluk semua makhluk. Allah hirup Allah iroda tapi Allah tidak ilmu. Ini kalau Allah semua lain di makhluknya. Allah hirup Allah iroda Allah tidak lagi makhluk tapi Allah berkudrat kedewasa tetap baik. Lalu jatuh kuning hadir makhluk ini kemar ayah dada melangan. Nah, barang premeh wujud ayat sakabeh dada melangan. Berah termasuk kurang berarti Allah teh wajib bersifat dan bersifat kaya, ilmu, iroda, kudrat yang aneh-aneh. Wabidul sebagian dari ya ta'alaku gaduh garapan Nabi mungkinat orang saya perlu hafal mungkinat yang kerjajar ngaji mungkinat ya resina ayat kena hiji ijaz dua ijaz tilu sifat obat azminat lima antinat kagena jihad. Jadi santri mah ya kudu hafal ya. Ada orang mah santri mingguan ya sangat yang ngepekos lagi. Hari santri mah menyambungkan kita kudu apa lantaran ke bakal ditanya ke masyarakat. Ada orang melestari bikin cuman cerita tauhidan kurang baik ke Gusti Allah pribadi ngaji dengin karena gitu genap kali silakan hiji ijaz dua indah tilu sifat obat amkinat lima azminat kagena jihad. Ayat sabaraha sifat anu hubungan jeung mungkinat wa huwa isnani ayat 2. Namana hijina hiji kudrat kadua irodat. Jadi kudrat jeung irodat mah garapanana kan genep ya gitu. Digarap kudu dua ieu genep permasalahan. Dua sifat wajib Allah hiji kudrat kadua irodat walaupun satu garapan tapi beda fungsi beda fungsina. Lamun fungsi kudrat mah tubrizul mungkinat ngadohirkeun resinuna. Lamun irodat mah tukhsisul mungkinat rek nentukeun anu genep beda. Al iradatu tukhassisul mungkinat wal qudratu tubrizul mungkinat. Ari iradat mah rek nentukeun anu bener, ari qudrat mah rek ngabuktikeun si anu bener. Lain di fungsi anu berbeda maksudnya.
Coba ke orang ngomongkan iroda rek nantukeun fungsi anu bener, rek nantukeun anu bener. Pertama hiji ijab teh ya para sadaya Allah rek ngayakeun saha, rek ngayakeun sakabeh makhlukna nu leuwih deukeut urang ke contoh manusia. Eta urang yang manusia rek ngayakeun Allah ijab ngaranna. Disangkukeun diayakeunana ka Allah teh ya melalui ketentuan Allah lewat iroda. Nah masing-masing ya masing-masing sanggeusna diciptakeun roh sakabeh makhluk ka Allah itu kemudian disetok ka Allah rek diturunkeun ka jagat raya dina masa anu beda-beda eta dina masa anu beda-beda na penentuan anak adalah melalui irodatna Allah ditangtukeun ya Allah ya ieu mah roh Haji Samsu lahirna ka alam dunia tahun 60-an pamana eta irodatna melalui irodat Allah ditangtukeun Haji Samsu engke lahir tahun 60-an irodatna gitu ieu mah rohna ya Abah Kus ya dirodatkeun ka Allah dilahirkeun nanang ka Allah ka alam dunia imah tahun 70-an pamana. Jadi eta irodat teh rek nangtukeun ieu makhluk anu bakal dilahirkeun ka alam dunia poe anu jam anu minggu anu ka detik-detikna anu teh lamun ngomongna detik anu itu jam anu poe anu minggu anu bulan anu tahun anu eta ditentukeunana ku irodat ditangtukeun ka Allah melalui irodat Kandes penentuan lahir bakal ka alam dunia ditangtukeun ka Allah melalui sifat irodat. Nah ini tak ijab kena ya sageusna ijab ke ngomongkeun sifat para sadaya kan sifat mah jeung Syekh Muhammad Al-Qudori kal ilmi wal jahli wal fakri wal ghina gitu wat tawili wal qasiri was sultani was subali terus kan itu loba sifat ngaranna ditentukeun kalau lewat sifat irodat. Nah diantarana al ilmi ieu apa kudus ditentukeun kalau lewat irodatna Allah bakal boga ilmu jadi kiai terus aya teh dituna para sadaya gitu. Wal fakri ieu apa kudus sanajan boga ilmu tapi kalau diberi fakir kaitanna saya ketentuan fakir dituna gitu. Kemudian sifat kene ya wat tawili iya pak kudus engke rupana jangkungna sekian meter kakigirna sekian senti warna kulitna ejo carulang umpamain cabangsana gitu eta rambut nu aya dina sirahna jumlahna sekian ribu eta rambut nu aya dina kumisna sekian ratus anu aya dina jenggotna sekian ratus anu aya di handapan ke kembungna sekian ratus gitu aku ada gak jadi hayang-hayang make firdaus hayang kumisan hayang tentu itu apa bayong we lagi bayong ayo di irodatkeun tak kalau di ditu nah terus make firdaus make segala dikadieu kalau dia bakal cewek jangan bawa kumis tawur ada ketentuan eta sifat ngaranna eta sifat terus sadaya sapaket para sadaya sapaket bakal rumah tangga di anu kanyi anu boga anak jumlah sekian anak anu jadi santri sekian anu jadi pejabat sekian anu jadi pedagang sekian aku terus ayat catatanna sebabna eta iroda
Iya, di zaman ajal di nakodo dan terus tertulis ya. Dia ngaran Abah Kulus bakal lahir di yang detik zaman ini baru sakabeh sapaket bakal jadi kayak pakir umpamana jeung sajabi. Tos tah intinya kakara nungguan tahun 60-an tadi dalam nek tak 60-an. Nabi Adam ulah Siti Hawa ulah terus turun temurun. Jauh we ayana Abah Kulus jeung indungna rumah tangga sae lahirlah di Kulus tepat jeung dina waktu nang tirodat gempol. Tah lamun geus borosot lahir ka alam dunya rek dibuktikeun ku kudrat lantaran kudrat mah ngabuktikeun eusina mungkinan anu kasebatna qadar ngabuktikeun eusi qadar kudrat eta rek ngabuktikeun eusina iroda dibuktikan tepat benar iroda teh kudrat teh ya detikna teu salah jamna teu salah poena teu salah mingguna bulan jeung tahunna tepat pisan teu geser setik ketika itu urang eta kitu kabehan ge da iroda teh Gusti Allah kakak dibuktikan bulu kudrat teh cenah imah bahan jadi santri pan beda ti leutik ge aya budak di santri mah beda dikayeun mah ti leutik teh geus kadeuleuh budak teh mah cenah saya angreh ieu kieu yo kalau ngomong kan itu teh ya oh ieu mah cenah aya bahan di jelema ieu buka bahan santri buka bahan pencuri gitu loh kan aya ciri-ciri ti leutik ge alamat karena lamun kalangan para nabi mu'abdina bil ilhas ngaranna lamun di kalangan urang kasebutna alamat aya alamat jeung bahan lantaran bahan pikirin atau ke pasantren ngaji di pasantren di kaguru hikmah balik di pasantren menang dua guru boga ilmu saeutik diamatkeun mau kana ilmuna ulah aneh karena di bagian kodokna ge eta di kudus teh bakal jadi kiai gitu aya bagian mah sarjana pasantren puluhan tahun menang aya ganjaran ngaji nama ngeun ari jadi kiai na moal naon sababna lantaran teu aya bagian gitu gitu bibodoweun bipintereun atuh saya bagianan aya bagianan jadi urang teh kudu sabar jeung sabar lamun urang bodoh bae ayeuna dengan tingkah rasulah ngeun ngaji ulah jangan ngajaran waduh ulama yang ngaji kuerbo sepantang pila tapi tauhid nilai itu si Ibrahim plus sanajan mentalik jadi asuh kurang mah ngaji bae penting menang ganjaran tapi aya bagianana di itu ge jalma mah ye bakal apal ye kana tauhid ye di bagian nanti ya lantaran aya bagian kudu apal kana tauhid dina surat tanana beda ngajina ge geus main nulis nakri rubae kitu datang ka imah geus diapalkeun bae sajan teu buka jamaah di dapur caramah sorangan di kamar mandi caramah sorangan ya karena pinter gitu kata yang mampi bodoh balik di dia karena kasar ditanyakan ke pemajikannya apa yang tidak mau pohon terlah aneh kalau kaya ya Pak Kudus jadi kiai kan masakan bisa ngalarat kali nabina atulah karena lamun jalan saya bulatan masakan di dituna gawe naon bae usaha naon bae dagang naon bae geus semua aya judulna para sadaya wah gitu dimodalan beak duit sawah dijual kebun dijual jangan modalan usaha hayang bayanganna mah hasilna sekian di modalan sekian ai barang poloso sekian paling ulah Rasulullah berarti dari bagian tadi hal eta ulah Rasulullah ulah Rasulullah kembali ke Allah gitu
kebagian beunghar Haji Samsu umpamana jauh sana dengan kudu ka Jeddah dengan kudu ka Mekah di mah aqua dikumpul-kumpul gitu barang dikiwa menang sekian dijual dikumpul ya 1 tahun kabeli sawah 1 tahun deui kabeli sawah 1 tahun deui ka Mekah 1 tahun deui kabeli imah atulah aneh naon sabab geus aya bagian Haji Samsu mabibun jadi kami ulah usaha kudu usaha mah geun hasil jeung teu hasilna kembali ka Allah ki nyaet mah kudu jadi kami ulah ngaji ya bodoh bae ngaji ada pun bisa jeung teu bisana geus kumaha Allah bae ngeun ganjaran mah pasti meuleuh kitu da bae subhanallah ya masyaallah eta sifat gitu terus azmina tadi lah zaman dikaluarkeunana tahun dikaluarkeunana terus aya bulan Allah tahun anu bulan anu minggu anu poe anu zaman duluan terus amkina cicing urang eta domisili urang para center masuk cicing urang ieu ayeuna ieu atus program Allah urang mah ieu menuturkeun program Allah wae tolong kema diajana terus punten kabodeu mah apa dirosi kesepuan eueuh itu ke dia cenah keterangan dina dieu hadi ngarene geudinya teh kitu ngarene eta geus sebenarnya atur Allah teh bae niat-niat itu tah laju orang cincin di tempat masing-masing kan terus bukan aturan Allah ya teu kabayang daripada domisili di kampung Bandung gitu teu kabayang sate ketika kacangnya sakitu jauh ka urang Kanubera boga pamajikan ka urang Panes leup we kana cincin di dieu teu kabayang ulah aneh amkina geus ditangtukeun kalau siang ke pada tahun sekian 87 awal kudu asup ka barulang ka Allah asup pula kan 87 biasa lah ulah kabeh hadir ieu lah jeung pada tempat masing-masing teu kabayang terus di baheula urang bakal domisili di kampung masing-masing kitu ada kurang usul pada kali itu perjalanan hidup saya akan diukur penanggulan Allah ulama jelas kaji kakak ini di kampung sorangan ayat kenapa 10 tahunan hari anak saya kena 11 waktu terus di mana ya tuh kita pulang di Lampung sekian tahun di Sumatera saya Medan pulang sekian tahun saya gitu di Aceh sekian tahun ke Jakarta pulang sekian tahun lantaran pulang bukan rasa capek balik ke kampung sorangan pulang anak hebat itu pulang anak bulu gitu perjalanan kan seperti itu pada saja data ambilan karena azminat atau ambilan atas jihad rek di luhur rek di tengah rek di handap di timur di barat di hidung di luar di saban guru eta mengespo aturan Allah Subhanahu wa taala tah eta sadaya proses anu eta Allah taala berqudrat sareng iradah itu ya wa qismu ya ta'ala bi jamil mawjudah sabagian deui aya nu hubungan sareng sakabeh barang anu mawjudah aya dua cenah sifatna hiji sama jeung pasar sifat sama jeung pasar teh ta'alluqna merasakan daya sakabeh mawjudah kana wajibul wujud itu kana mustahilul wujud jadidul wujud eta wajibul wujud wajib ayana dijidat Gusti Allah taala kaluas sifat nu aya dina datna Gusti Allah taala dan Allah taala jeung sifat nu aya dina datna Gusti Allah taala eta Allah kadenge melalui sifat sama jeung batarna itu kan ngomong taala kemudian jadidul wujud wenang ayana urang teh makhluk ya pan urang wenang ayana eta jadidul wujud wenang makhluk ayana
sakabeh makhluk Gusti Allah eta kadul kadenge melalui sifat sama jeung pasal Allah. Baik kurang teh kekatan wujud ke ain zaman arwah, wai mah urang anu berwujud ayeuna nya keur menghidup udara sekal, wai masa pada wujud urang aya di alam bangsa eta kabeh ku Allah kadul kadenge melalui sifat sama jeung pasal. Bantau lah, namun ngaji pada takapur, loba ngaji para sadaya. Gitu. Leungeung lamun rek nyabat, keke. Ya Allah di daun apa henteu ieu. Lamun urang tekad eta bahwa urang teh kadeueun ka deui kok. Suku rek ngarangka keke suku rek ngarangka. Allah jadi daun kan teu. Mun mata rek neuleun keke mata jadi daun ka Allah di daun kan teu. Lamun teu rek ngadenge keke. Ya Allah ridhoun henteu ya lamun teu dipake ngadenge eta. Seucap salampas saparipolah karena tekad urang kadeueun kadenge ku Allah pasti loba pertimbangan para sadaya. Itu asal ulah kitu. Tentang urang mamarifat tekad Gusti Allah cuma makrifat tanpa asma nyaho ngaran doa kadangan persepok kadang-kadang ge atuh itu main habak bae miskin. Pokoknya main habak bae. Panjalma anu geus makrifat jajar deukeut makrifat ka Gusti Allah lamun kondangan keke. Yang tempat hajatan ya ewakeun tunggal gitu. Ridhoun tuh ya Allah ngalangkakan dinyataan. Karena moga rasa dideuleuh didenging ku Allah pasti mual ridhoun ya Allah. Ditu terjadi. Jadi sabar sanalah tinggal mikiran Allah dari sabagian berhubungan dengan sakabeh pembagian hukum akal seperti sifat ilmu sifat kalam aya wajib akli jaid akli mustahil akli eta kabeh kauninga kadawuh kalam Allah wa ammu sifatil muta'alliqati bi ta'alluqi al ilmu wal kalam ari anu paling sangat menyeluruh sakabeh sifat di Allah anu berhubungan jeung sakabeh nah adalah pang umum pang menyeluruh adalah sifat ilmu. Jadi ada sifat ilmu mah para sadaya menyeluruh kabeh. Kauninga kabeh ku Allah sakabeh makhlukna anu can aya nu teu aya anu geus aya anu sabada aya jadi kauninga ku Gusti Allah Ta'ala. Sekecil apapun amal perbuatan kurang kauninga kalau baik atau gorengna kakarak ler doang dina hate program bungkul kauninga kabeh Gusti Allah Ta'ala. Wa baina muta'alaq al-qudrat wal qudrat wa baina muta'alaq sama wal basar umumun wa khususun min wajib. Antara ta'alluq sifat qudrat jeung iradah jadi antara ta'alluq sifat sama jeung basar eta teh umum wal khusus min wajib. Artina para sadaya setiap kapudrat yang kairodat ku Allah kadenge kadeuleut ku Allah itu. Jadi ente setiap kapudrat kairodat ku Allah kadenge kadeuleut ku Allah. Fatajibu al-qudratu wal iradatu bi ta'alluqihi ma bil ma'lumi al-mungkin. Wallahu a'lam bishawab.